Matius pasal 23. Isa terus sasauran ka jalma rea, kitu deui ka murid-muridna. Ahli-ahli kitab jeung urang Parisi kawaris kalungguhan kursi Musa. Kusabab eta, sakur piwurukna kudu digugu dilakonan, tapi ulah nurutan kalakuanana. Sabab ngawurukna mah geus ahli, ari ngalampahkeun tara kabatur ngagebregan tak-takna kudu bareurat, ari dirina mah Noel ge teu daek. Sagala damelna hayang katangar, pita doana parubak-rubak, rumbe-rumbena papanjang-panjang. Dinu hajat-hajat, ana calik milih tempat nu terhormat, kitu deui di tempat-tempat ibadah. Maranehna sok nyongcolang calik di jajaran panghareupna. Maranehna mah di pasar-pasar ge sok malar panghormat, jeung palai disebut rabi atawa ama guru. Ari maraneh mah ulah harayang disebut rabi. Dangan hiji rabi teh, rabi maraneh, tur maraneh mah tunggal sadulur. Jeung maraneh teh ulah nyebut rama ka papada jalma mah, dangan hiji rama mah rama maraneh nu di sawarga. Maraneh oge ulah nepi ka disebut pamingpin, sabab ngan aya hiji pamingpin maraneh mah nyaeta Almasih, anu pangpunjulna di antara maraneh. Kudu purun jadi palayan batur sorangan. Saha-saha anu nganggap diri punjul ti batur bakal direndahkeun, tapi anu handap asor mah baris dijungjung. Cilaka aranjeun, hai ahli-ahli kitab jeung urang Parisi, hei jelema-jelema munapek, aranjeun mendet-mendetkeun lawang-lawang kerajaan sawarga, sorangan teu daek asup, kabatur ngahalang-halang. Cilaka aranjeun, hei ahli-ahli kitab jeung urang Parisi, jelema-jelema munapek, aranjeun neureyan kahirupan randa-randa di barung macikeh batur ku doa nu pararanjang. Kusabab kitu, kacida beratna engke hukuman aranjeun. Cilaka aranjeun, hei ahli-ahli kitab jeung urang Parisi, jelema-jelema munapek, aranjeun mentas lautan ngambah daratan, rek ngicuk jalma saurang sina asup agama aranjeun. Ari geus beunang, manehna ku aranjeun dijieun ahli naraka, nya anu jahatna teh leuwih tibatan aranjeun. Cilaka aranjeun, hei pamingpin-pamingpin lolong, cek aranjeun, sumpah demi bait suci mah henteu sah, tapi mun sumpahna demi emas bait suci mah ngabeungkeut. Hei aranjeun, jelema-jelema anu kabalinger jeung lolong, na penting mana, emasna atau bait sucina anu ngalantarankeun emasna teh jadi suci? Cek aranjeun, sumpah nyebut demi mesbah mah henteu sah, kajaba mun nyebut demi sasajen nu dinu mesbah, kakara eta sumpahna teh ngabeungkeut. Nu lalolong, na penting mana, sasajena atau mesbahna anu ngalantarankeun sasajen teh jadi suci? Jadi sing saha anu sumpah bari jeung nyebut demi mesbah, eta sumpahna teh nya demi mesbah nya demi sasajena. Jaba ti eta, sing saha anu sumpah bari jeung nyebut demi bait suci, eta sumpahna teh nya demi bait suci nya demi Allah anu linggih di bait suci. Kitu oge anu sumpah bari jeung nyebut demi langit, manehna teh geus sumpah demi singgasana Allah jeung demi Allah anu linggih dina eta singgasana. Cilaka aranjeun, hei ahli-ahli kitab jeung urang Parisi, hei jelema-jelema munapek, jakat perpuluh tina solasih hades manis jeung jinten ku aranjeun dicumponan, tapi ari pepentingna pangajaran Toret nyaeta keadilan, welas asih, jeung kasatiaan dilalaworakeun. Anu sarupa memang wajib dicumponan, tapi anu sarupa deui ge teu meunang dilalaworakeun. Aranjeun pamingpin-pamingpin lolong, ari reungit tina inumeun dipiceun, ari onta diteureuy buleud. Cilaka aranjeun, hei ahli-ahli kitab jeung urang Parisi, hei jelema-jelema munapek, cangkir jeung mangkok luarna diberesihan, ari di jerona pinuku beunang rarampas jeung sifat sarakah. Urang Parisi anu lalolong,
Beresian heula belah jerona cangkir teh, belah luar nama moal teu milu bersih. Cilaka aranjeun, he ahli-ahli kitab jeung urang Parisi, he jelema-jelema munapek, aranjeun teh lir makam nu dikapur, ti luar tembong bodas bersih, ari di jerona pinuku tulang taleng jeung rupa-rupa rareged. Aranjeun teh ari ulat pinandita, ari jejeroanana nya munapek, nya durjana. Cilaka aranjeun, he ahli-ahli kitab jeung urang Parisi, he jelema-jelema munapek, aranjeun ngalus-ngalus makam nabi-nabi jeung ngahias tugu jalma-jalma soleh, bari umangkeuh. Mun urang sajaman tea mah jeung karuhun pamohalan milu maehan ka nabi-nabi teh. Padahal eta ucap kalakuan kitu teh sasat ngaku sorangan. Yen aranjeun memang turunan jelema-jelema anu maraehan nabi-nabi tea. Pek gera cucutkeun takran karuhun aranjeun teh. Aranjeun jelema-jelema anu lir oray, hei turunan jelema-jelema anu lir oray, rek luput kumaha aranjeun tina siksa naraka. Kusabab eta kanyahokeun kami rek ngadatangkeun nabi-nabi, para alim jeung guru-guru agama ka maraneh. Tapi nu sawarehna ku maraneh teh bakal dipaehan jeung disalibkeun. Nu sawarehna deui ku maraneh bakal disiksa di tempat-tempat sembahyang. Ari sesana ku maraneh bakal dikaniaya boh di negeri itu, boh di negeri ieu. Supaya maraneh nanggung wawales ngucurkeun getih jelema-jelema nu taya salahna. Mimiti ti Habil nu ibadah tea, nepi ka Zakaria anak Berehya, anu ku maraneh dipaehan antara tempat suci jeung mesbah. Cek kaula ka aranjeun, kabeh-kabeh wawalesna keunana ka manusa zaman kiwari. Weuh Yerusalem, Yerusalem, nu geus maehan nabi-nabi jeung maehan jelema-jelema utusan ku batu. Sering kami teh micangcam hayang ngarangkul anak-anak maneh, kawas hayam nyirekeman anak-anakna ku jangjangna. Tapi maranehna narolak. Eta padumukan maneh engke mah suwung. Jeung kami ngabejaan ti semet kiwari, maneh moal nenjo-nenjo deui kami nepi ka maneh ngucap, mugia wilujeng anu sumping kalayan jenengan pangeran.